deh ngukut hayam, ngukut domba, ngukut manuk. Kayak itu atuh luka cida pisan minang diganti mah ngukut babu. Loba pisan hama na atuh da. Nya. Ganti ena mah kukukut kakat ulah kakat kukut. Di bejaan da. Bejaan kumaha ieu teh? Lamun urang ngukut domba, heeh, anu buntel mayit tong dikukut. Buntel mayit teh kumaha? Tuh da kudu nyaho kana caturang domba. Beda sia geus nyaho kana domba mah deuleu. Apal meja ieu oge teh jangbaran. Kumaha? Ai buntel mayit teh dina buntutna ku kulinciranana bulu nu luarna teh kaluhur etana teh jocongna teh. Lamun bulu nu di jero buntut tak kaluhur, tah eta disebutna sorong padung. Sorong dayung, sorong padung. Sorong dayung mah lagu. Tah eta ulah dikukut. Oh ulah. Tuh. Sok sia sarua keunjing aing. Caturangga domba aing terus naon di? Kukulin ciran dina tuurna weh ulah teh ho ulah dikukut talamun urang dek nernak domba tuluy aya domba banci domba nyala wading mah kukut tama bakabaranahan urang kaitu nalamun nukut eta keneh nepi ka sapaehna cenah ceuk caturangana oh siling ge karek cenah cenah maka mawatis paniisan teteh kaituna teh atawa doma turun tangis turun tangis teh kumaha kukulin ciran dina di deket cucungikna lamun disebut gitu turun tangis lamun turun tangan mah dimana-mana urang aya kariwahan teh didinya pipiluan nggak amankan turun tangan teteh ayo mana kemana pandai pencit ayo turun karanjang tak etak doma teh dibawa diasupkan karena karanjang nah cek dewek teh asa bikin ngaco itu dan unanya na teu cereng tak baningkan yang dewek sok syah nanakkan doma do alus kumah cek sering ngejalu reng-rengan alus anukna kita tah jadi hamin oh doma teh nu hamin hamin nya pantes eta doma alus aya minang hamin mah loba tumpeng coba anu hamin teh kitu tah nyono ka hareup malik tadi teu ngadempet kana beuheung nijak kitu lele pae rupana ai lele koneng anu kacida pisan mah ulah dikukut mah doma mah anu tandukna lele wode alus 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 tah ieu cek aing kumaha doma alus nu kumaha doma jalu nu alus nu kumaha hiji nu sidik alus mah anu tandukan doma jalu mah tanduk jeung kanyut nu tandukan dua kanyutan doma jalu ieu Jeung nu hirup papana mah kitu. Jeung domba teh anu hirup. Grapek. Da eleh we eta mah kabeh oge. Nyata ta mah heeh tak kitu mikir teh kudu nepi ka lebah dinya jeung teh. Kitu. Jeung di mana-mana diadu teh mundurna waduh ngebat panjang doma teh seperti di dieu doma tayu doma ditepungkeun teh jok kitu we nya tuh kana pilar teh kana eta kana galar ka gedu tuluy maju na henteu maju kumaha balik deui we ka itu ini goblok terusnya balik ke kandang Uwa nungan tegen ke ngongkos ya maku mana Nah ge, gua gel Tak gitu, tak etat doma alus Kuma awet
mulus ngelehan maneh teh. Ai jelema nya ahan deudeuhan ulasan asihan, alus, alus. Heh eta teh domate kitu. Sapertina sileng ieu domba, ieu kitu tah. Munut dek diadu teh karunya lamun ditengar ku aing nyerieun. Ah mending balik. Hade ka domba kitu teh deuleuh. Ayo ah, loba teh ngomong urang baralik ah. Aduh ampun. Boro di Bandungan ku aing. Punjan gulat. Ke ieu naon? Nek pipi luweun sia teh. Sanes bade pipi luweun abdi mah. Punten agan. Sok. Lauk buruk milu meja piritan milu nogan sia. Rupina pangemut abdi sing saleuheung keneh lauk buruk milu meja bakal hirup. Tibatan lauk meja milu buruk. Bakal ancur sadayana. Piraanan hirup jadi kekeser sia teh. Upami teu aya kekeser ke ka tengah bumi teh kala lotor. Keneh abdi mah etang-etang kekesernya. Hirup jadi tampolong, apa tampolong teh pinu, bakal ditaplokeun kana beungeus salira. Kurang ajar sia bangsat. Parantos ka palingan naon ku si guring. Ieu teh eyangna deuleu. Eyang sah. Ya suata masa kedeng di istrena jadi pejabat di negara Dastina. Kan baik. Jadi menteri perhubungan. Ngahubung-hubungkeun naon? Ya. Ngahubungkeun acara di mana aya nu rek hajat teh aswata mah nu datang pan meunang 3%. Maklar seuni. Ampun. Paduhun ye kuran. Upami salira bade nyanak Wahyu Cakraningrat anu parantos ngancik ka Bajung Mega Sukma ieu ka Dunungan Simkuring sami sareng bade maehan Dunungan Simkuring. Ta Simkuring teh anu diamanatkeun pisan ku Dunungan Abdi ku Ramana. Omat cepot, patina, uripna, hirupna Abimanyu teh maneh anu marenganna cing tanggung jawab. Ta Abdi teh bade tanggung jawab kana kasalametan ieu. Bogan abdi parantos nu da kasanggupan jadi sahabay anu ngaganggu kau ieu juragan Abimanyu mau ngamuk Gajah Meta paripaosna anu aya di leuweung ieu rupina anu bakal jadi cikal bugang teh abdi heula. Aswata mah nang tanggelut aswata mah nang tanggelut nang tanggelut can apaleun anak aing aswata mah. Terang tuang putra Maswatama anu kapungkurna mah geringan nyusut lehot teh ku ieu ku panangan garingna pipi teh goblok sia teh keneh keneh wirang aing kitu ulah panuhuna ulah bade ganggu ah di podaran sia ku aing ieu teh pejabat Astina wungkul deuleuh. Aja dume sampean. Aja neko-neko sampean. Ojo leno sampean. Ojo lali. Ojo. Ayo Pak Ijo. Kopi ini. Ijo daun rambutan. Ojo warkop. Ijo. Nah emang nah kuring salaku manusia teh hak asasi nah iya rek diukur kutung-tung sepatu anjen dumeh anjen salaku panitas dumeh anjen salaku panjabat negara Astina teh wisa iya di amarta mah adil di negara Astina rea salira ngehina kasim kuring tena naon tapi lamun dunungan kuring dina waktu aja nadek di ala nyawa na iya te ta iya sarwa jeng rek maehan rakyat sanagara ta iya te anelan rakyat kamana karep siling abong kena cepot ulah campelak te ayo menda abdi sarang dorna salira ulah campelak sote ade abong kena letah ketulangan biwir te jeding goreng aletet
Nyada wala. Urang teh dihina euy abong kana ka jelema gor. Gor. Gerakan olahraga. Goreng. Abong kana kana sang. Bango sang syara da wala. Lamun dewek dina waktu ayeuna leungeun kempreng. Tah eta mah bener. Ka aing sia mah goblok. Entong mah kajeng diantar asa tewak-tewak. Deh, kumaha mah? Seneng duren. Oh, sok. Meh sia atuh. Da bigi-bigi. Sugan rek mere nawaran teh. Ih, ayam mulus yubuh itu. Udah. Ampun Satria aja. Cepot, lah sok papatahan. Papatahan. Papatahan kan jalan itu benar suka deh bisa. Sekali-kali. Nah, cepot. Ya promo. Aja. Ya promo kan di pinggir saya dan dalam balik. Iya, romongan mana teh kumah mana? Ya kepala. Dah silain dunungan anak. Kumah syak cepot. Kagelo sih ya, ulah ditepakkan ke anak buah. Yang sepribadian itu. Sepribadian silain ratu. Kumah syak cepot, ayo. Bisa. Ya, bener teh aya bener cek Allah mutlak absolut dogmatis, aya bener cek ilmiah, aya bener cek umum, aya bener cek falsafah. Tah urang nyoko cek falsafah. Bisa na negara waluya, tapi nya eta raja teh kudu nyeka endong, ai endong Semar teh kosong eueuh naon-naon. Kosong. Si, atuh balikeun ne kana kekosongan jiwa. Ulah mawa pamadegan naon-naon kosongkeun ngaran-ngaran Sumerah pasrah mah abeh naon abeh eusih. Ai mawa wadah kosong jeung bersih. Bersih raja. Bersih kararosong. Hartina lain kosong kuna naon tapi kosong dina hartina Sumerah bari bersih pan meureun urang ngalacai oge meureunan mawa wadah teh wadah kosong jeung bersih kosong di dieu teh hartina urang teh ulah tertutup jiwa ieu mah da pararinu hate teh ku hayang kumbung sieun sangsara mah hayang beunghar mah eta teh nafsu unggul ai nafsu sumata kaduhung kosong ke jiwa sok bersihkeun hate moal sieun ku kala yeuh ayeuna ceuk kala kitu padahal tiba heula oge urang teh ku syar ku kala teh diancam lain diancam geus keukeur ai kala teh waktu demi waktu manusia bakal pangih jeung karugian. Nu kumaha nu marugi teh angin jalma iman jeung amal soleh oge anu saling wasiatan ku hakna dibarengan ku sabar. Sok balik. Urang gerang geus kolot. Geus jadi kudu dewasa hirup teh. Sok. Jadi mau adik kuku mahade, dia buat mau aja. Kuring melain pedendam jiwa nak. Lain pembunuh. Lain pembunuh masih dari dia. Hayang yang akan kau untungkan corangan baru nak rugikan batur. Tak, itu teh ulah ulah. Sok balik deh. Cing era ku baju bodas. Sok itu. Ha, mau adik kuku mahade. Mau aku tersangka mana tersoleh. Kapan belajar? Tersangka gering bapak mana yang kesoleh entong adian ku kuda beureum ai ka batung di busoleh ai urang kotor cik itu anak malam boleh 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 maju jalan gerak wah gila kadang-kadang buka hirung jadi bisa ngaluhur wibawa jeung komara dihormat batur teh di mana ilmu na diamalkeun di barengan ku kasolehan
Kayak gitu emaknya disebut pendeta dari perupan titu kangen atuh. Diomongkan baturna kelakuan ke. Nuka kawin bete emang. Wah, jem mah. Jem kita di lagu ngarona. Atau emang teh kakawin atau jem. Aduh, mang, menganci bete. Ih, jem. Ayo, jem. Oh, jem. Di. Tenang, mang, tenang. Ngomorona, tenang weh, mang, tenang. Tenang, nanti di beberi ku haku nugelo ya mah. Nyantai weh, emang. Kayak abdi badan roskin. Anu namanya kakawin teh emang. Emang teh tita tadi, jem. Ngantosan naon? Ngantosan mang terenya teh maksudna baden pangan cep. Baden naon pangan abdi? Astagfirullahaladzim, cep mah teu mikir. Tuasi keur kieu. Naon mang? Situasi sanes situasi. Situasi. Enggak ngesi mang. Oh, sik. Enggak ngesi situasi. Di si tu wa si. Si situasi. Tua sih, cek. Aduh, ayo mang. Kek, mang, lain bisa kakawin gitu, mang. Hebat, mang. Cep, mang, maknya gehang sih. Ya? Ayo kakawin wema di tangan, cep. Marti, mang, ke kapita kugantungan. Kapita kugantungan kumaha? Kugantungan, mang. Paniatan, mang, gitu, dimana, mang, ke kerna jaga. Ke, mang, kakawin. Oh, gitu. Jadi, mang, teranya anak gantungan, cep. Oh, teranya. Emang, mang, ngejaga teh ayah gantungan. Iya, pokoknya ayah nuhajat masuk itu, cep. Iya, nuhajat mah ayah gantungan. Tapi, pan, ayah mah boro-boro nuhajat. Pan, temenang, mang, hajat lagi. Apaan, mang, bagang ngejaga, cep? Sumohon, apaan ayah mah dinamangsa pandemi ayah mah tekengeng, mang. Cuk saha, cep. Ih, make jeung saha ceuk saha. Pamarentah teh mang geus ngaluarkeun undang atanapi bewara himbauan yen warga nagara urang teh ayeuna aya hajat mangeunangan ulah meunang raramean. Numatak ceuk mang age kudu kreatif, cep. Di mana encep rek hajat? Kumaha? Imah teh kudu kerepeng ku bilik. Kerepeng di kurungan ku bilik. Di kurungan ku bilik. Geur we hajat. Geur hajat. Terus aya onangan? Onangan masih nanarolol di bilik, cep. Narolol dina bilik. Narolol dina bilik. Sapeungeutna. Korowek bilik teh, cep. Bayang mang, ieu bilik karieu. Teu kitu, cep. Iya. Alah. Alah, lain mang bade laporan naon ieu mang teh? Ieu di imah encep teh geus aya hiji kajadian. Kajadian naon? Tingali jemaah jeung tukang ngaronom kitu. Mang bieu ngagiring-giring, cep. Ngagiring-giring naon? Entok 17. Doma 43. Lajeng meri 84. Nah, jumlah giring-giring mang teh. Wih, kapan bisa ngaronom? Iya, nu ngaronom mah jelema nu teu meunang mah. Cep. Ai meri entok jeung doma mah teu nanaon. Ih, virus. Virus teh engke teh kana sasatuan heula, cep. Terus engke manular. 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 Manimal mah ka pangangon-pangangonna eta manular. Nya, mang abdi ge apa eta teh tina sasatuan, tapi lapan ai entok di urang mah bareresi doma di urang. Luma? Asalkan di mana geus urang naon ngangona urang kudu lobang umah leungeun. Nu mata ceuk mang oge mang mah sok ingis engke aya muncul deui virus-virus lain. Waduh. Seperti virus korori tina meri teh cecet. Encep. Mang. Tong nyeun sorangan. Ayeuna virus kolori. Kolori aya virus naon deui tah? Korontok, cep. Korontok. Tina entok. Tina entok. Terus virus nanti. Virus korome. Korome tina. Tina me, cep. Koroma. Koroma. Tina doma. Tina doma. Anu watir mah koroswang. Tina naon. Tina swang, cep. Ya, mang, abdi bener roskin ya, mang. Lamun mang bener ayeuna ya. Ya. Upami mang bener ayeuna. Apa karena masalah virus? Virus? Tadi mang ai corona mah panan ieu teh akibatna teh kada batuk, pilek. Nya ari korori naon tah? Korori mah tina engap, cep. Ngap. Margi ngahebosna meri. Mun meri ngahebos teh ngabrulna virus langsung nyerang kepada tenggorokan. Apana teh masa bijing corona? Oh, teh bentana teh aya? Daya. Ayeuna eta meri, ayeuna mun ayeuna virus nanti korontok. Korontok.
Upami virus koronto mah cep nyerang nanti karena swanten. Karena swanten. Swanten. Janten kumaha? Upami biduan janten pera. Biduan jadi pera. Upami dalang janten pera ngahosos dalang cep. Kok mah we entong? Mau gitu. Gitu urgennya. Dalang ke kakawena teh. Hos. Gitu urgennya. Etak koronto. Koronto. Lamun korome kumaha teh? Tah tina korome, upami korome mah gitu cep. Kumaha? Cekop, iya cekop, iya upami jaya jaluna. Namanya sada. Me. Kumaha. Virus korome mah rupi-rupi. Kumaha cing? Dini sih sabar sekali ya. Me. Etak korome itu. Korome letik. Nah letik, korome letik. Anaknya itu. Anaknya. Lemun rada gede. Me. Eta badak. Eta mana, Cep? Makna. Ai bapana? Bapana mah. Me. Singkat padat. Me. Ponok, Cep. Lamun akina. Me. Tah virus teh dugi ka kitu, Cep. Oh, kitu, Mang. Alah. Dugi apalah tuh, Cep, Mang. Ya, apa-apa, BG. Ya, Mang, meni gandeng kieu, Mang, mi teh. Ish, kene teh naon, Cep? Ncep atuh parios atuh ka kesmas atuh. Hah? Parios di kesmas ah. Puskesmas lain kesmas. Lah? Puskesmas. Ncep cicing dua di imah tuh kok montok gitu ncep ya. Lain cicing dua di imah, mang apaan ite kurang teh kuru ulah ka mana ini teh ari mang. Geun teh make mister ncep ya. Masker lain oh, mister. Oh, kan gitu. Ya hancip kumain salah wae ngomong teteh. Wah. Mang. Wah. Ai mang salah wae ngomong masker lain mister. Ish. Encep masuk aduh salah wae encep mah salah naon mang di mana lagi apa nih dangukan ku mang ih dengikan ih kelak cep ay encep nih beletuk sih kamu ongko teman tapi gitu encep mah teman tapi tepat di mesra cep aduh dangukan mang ya oke okay. Ya dangukan apan tilu M dangukan M hiji M anu ka hiji dangukan itu tapi nih muka wae M anu kahiji dangukeun eta teh okay. Memakai masker. Oh, pakai dangukeun. Masker. M anu kadua namina teh eta teh menjaga jarak. Sari. M anu katilu mencuci tangan. Eta tilu M. Nah, emang apa? Emang salah. Kapan si Mister ke MM kene, Cep? Muhun M kene Mister teh tapi beda ari Mister mah ka jelema ari masker mah kana su. Suhunan, Cep. Sungut. Datang begitu, Cep. Sungut, lain suhunan. Wah. Gitu. Lepat, atuh begitu, Mang. Lepat, Mang. Mana sekup, Mang, disosialisasikan. Tilu MT. Itu MK Hiji Mister. M kedua pencucian. Sanes pencucian, Mang. Mencuci tangan. Wah, gitu, Cep. Yang menukat tilu, nawan. Nuka tilu mah yete menjaga-jaga, Cep. Aduh, nuka tilu mah menjaga jangkung, Cep. Jarak. Oh, sering juga saya jangkung. Menjaga jarak jangkung. Jarak, Cep. Nya jarak. Emang ngomongin abdi. Lancingan merosot di Cep. Nya. Lancingan merosot. Lancingan Mang. Wah, ayeuna milih Mang jadi hancip saha? Ah, Mang milih sorangan, Cep. Seragam ngadamel nyor sorangan, Cep. Jadi emang mah jadi hancip teh milih sorangan. Cita-cita tilu leutik emang jadi hancip. Oh, jadi hancip. Bin, Cep mah teu apa. Hancip hancip mah seueur mangpaatna, Cep. Seueur mangpaatna? Seueur mangpaatna. Naon mangpaatna teh cing. Ayeuna sih upami di buminya, upami di lembur yeuh. Mohon. Geura aya kahuruan. Sahan pangheulan di tangan. Saha? Hancip. Hancip. Di tangan teh maksudna naon? Di tangan teh jeung ieu teh ieu aya kahuruan teh wae hancip pasti pacan. Gitu. Oh, nya. Moanangan bapak polisi. Moanangan bapak tentara pangheulana. Nu mawi mah garda terdepan, Cep. Wais. Garda, ai garda teh naon, Mang? Garda geuning pergi lamun dina mobil mah pergi muih teh mah geuningan. Garda pergi bah. Gardan teh mah. Oh, gardan teh nya. Mohon garda. Tah mang ge kang muih ke rakyat, Cep teh. Garda mang. Jadi oh mohon, jadi rakyat teh dipuih-puih. Puih-puih kumang. Gitu tuh. Gitu. Janten eta salian ti aya ayeuna kahuruan anu eta. Upami aya nu ngarahirkeun ye kokocakan yeuh. Awewe teh kocak bari ngarahirkeun. Ya abdi bari ngajuru. Baru ganjuru. Ayeuna sih. Geus ada pun dan benten, Mang.
asat namai nguping abdi mah aya awewe gogorobokan nurehna ya abdi bade ngajuru apan aya salakina meureun. Oh, mana itu sami sareng kampanye, Cep? Oh, beda. Oh, benten. Beda ngajuru jeung kampanye beda. Oh. Ngajuru, hirup ngajuru, hirup ngajuru, hirup. Benten, Cep nya. Eta mah hidup Mang Uju mun Mang Juru. Aduh. Oh, tah bari. Bener Mang kitu jadi hancip mah sebenarnya. Jadi hancip mah kudu sigep. Garda terdepan gitu. Oh, garda terdepan. Sabenerna mah ye kudu apal. Oh. Ye ulahnya pelekeun gitu Mang jadi hancip teh. Ya, iya tuh. Ulahnya pelekeun ka hancip teh sabab naon? Tadi ge emang nyebutkeun hancip teh garda terdepan dina keamanan. Iya garda terdepan, ya. Cep. Kadang-kadang pan anu nyaho ka huruan di kajadian kriminal di lemur teh, kadang-kadang hancip heula nya mang. Mang heula tuh. Merukankeun tadi mang teh ti kapungkur teh ti mimiti leutik teh cita-cita jadi hancip. Hancip, Cep. Aya peningkatan teh cita-cita yang jadi naon? Tah upami tos janten hancip engke di mana mang sukses, mang rek dagang bakso tahu, Cep. Tanda maningkat sakeudeukeun. Maningkat sakitu mah. Ya, ya, ya. Leres nya kumaha mang we. Kumaha mang? Eh, beda-beda tuh jelema teh. Beda-beda jelema teh kahayangna. Mangga enak tos nuju ngadamel tester, Cep. Tester naon, Mang? Antawis baso sareng tahu kolaborasi. Sareng bumbu suuk, Cep. Kulub suuk, bumbu suuk. Oh, bumbu suuk. Oh, margi mangga sok dina ngadang dina langdu lagu geuningan. Lagu naon? Aduh, Nyai. Akang teh ka bumbu suuk. Hey. Lain kitu. Wajah. Aduh Nyai. Gitu bete? Nah, encep mah palas, Cep. Palas, Cep. Kumaha emang, Neng? Aduh Nyai. Akang teh ka bumbu lengan, leng bumbu suuk. Apaan keur nyeun bumbu, Cep? Ngarang biji sarina. Biji sari suuk teh teh, Cep. Cep. Aduh. Kemang ari mang? Wa? Nami teh sadar di mata apa? Sa? Nami dohir Cep. Heh. Nu dohir nu batin ye. Aduh. Aya ngaran mah jeung dohir jeung batin. Oh. Mang, aya nu batin anu batin. Nu batin? Hmm. Nu batin mah A. A. Puhun. Nu batin A. Nu batin A. Aya nu dohir? Nu dohir mah ja. Jadi lah merijikeun aja. Aduh, apa? Mang, Mang. Kelas sekedap eta Mang lancingan merosot, Mang. Ya teh kitu Cep itu teu buka bubur ku rapian kalian, Cep. Ka sekedap sok turun heula, Mang. Jeung sepatu di Cep dibungkut ku rapian pang mentakeun. Ih, nya ke. Ya lu. Aduh, oh, teu geuningan Cep. Cing calana merosot kan sekedap. Saya sekedap Cep nya. Duh, ieu lah Mang ni calana teh. Jadi kolor Cep Mang. Ngait kana seleting kepeuri. Ngait kana seleting kepeuri ieu Cep. Halah, tah Mang. Ya Cep. Ya, dangukeun Mang aja. aja tadi teh? Aja, Cep. Ajanya. Masih keneh bujangan Mang teh? Wah, Mang kahot betul. Kahot naon? Bujang kahot, Cep. Bujang kahot? Bujang jadup, Mang. Oh, jadi Mang teh acara kagungan garwa? Ih, nya teh celak kulaku sih kan, Mang. Kamari Mang mah kaditu make mah rangda, Cep. Hah? Ulin Mang kae mah rangda, Cep. Randa lin rangda. Randa. Randa lenrang upami randa mah upami nu bengserat Cep ngorakeneh randa ku en aye ieu mah langkung segeri kareng ada kolot Cep jadi randa lenrang sak eta eta cakep kana rangsak teh iya ari ieu teh mang ari nanti ngalagu nguping bujangan teh abdi sok inget baheula ya lagu ning ush lagu ning baheula aya lagu apa mang lagu bujangan. Eta teh kusplusnya. Kusplus mah, Cep. Heeh, tah emang mah apal. Wah. Heeh, nu ge we, saeutik ge da beusi teu meunang. Iya. Di surupan. Heeh, beusi ku copyright. Wah, moal Cep sok. Begini nasib jadi bujangan. Apa. Ke mana-mana. Hah? Apa. Teu sesuai, Cep. Sesuai naon? Eta mah kudu make orkes, kudu make band atuh, Cep. Make band ari ieu kumaha kitu? Aduh, pan make gamelan, Cep, geuningan dengekeun atuh. Dengekeun kumaha ari, Mang? Cingsok. Cingsok, Cep. Oh. Cingsok. Da itu kumaha, Cep teh? Begini nasib
jadi bujangan. Apa? Kemana-mana. Ya benar. Asalkan suka. Iya. Tiada orang yang melarang. Itu. Karunya teh Cep, gaul atuh. Nah, makanya gaul. Apaan gitu dina kaset oge? Beda genre, Cep. Beda genre kumaha? Genre, Cep, mah lain gitu. Kedana kumaha? Turun lagi apa genre mah? Begini nasib jadi bujangan. Kemana-mana-mana. Bapak. Nah, mang mak gitu. Raras Sarendro, Cep. Raras Sarendro. Iya masih mama. Nggak separa menit tadi, iya. Ah, sekedik menit. Kalem ya, Cep? Kalem ya. Eh, kalem. Dari mecanggel, di jalan wayang. Rusuhan, Cep. Rusuh, kalem ya. So, Cep. Ngalotel. Aduh, murkan. Bebas, ya, memang. Bebas. Nah, betul-betul teman diatur gini kan. Dan sekali nabuh, emang teman digegebegan, Cep. Gegebegan di rumah. Ini kalau mungkin sekali nabuh wayang, kayak gini. Ngaliut, ayo petugas. Dunga curu. Bener, Mang. Punya, emang kayak ayo go, ayo ser, ayo surak, gebeg. Setiap emang yang gebeg medak, kayak malam mende ngawayang, Cep. Omat kudu nyana kapas, Cep. Nyanak naon? Nyanak kapas. Karena naon kapas? Jadi nulala jos sadayana di wawalan kapas sehulah. Meh naon? Supada tesurak, Cep. Iya, cina. Gitulah. Halo, Akbar si Mang mah. Emang ah, emang ngobrol mah dipanjangkan-panjang ngobrol teh iya mahnya. Wih, cek, Cep. Isilah nama, iya mah numu ngaran emangnya. Urang teh lainnya naon dina waktu ada emangnya. Bikin ngisi kakosongannya emangnya. Eh, gitu. Supaya dak lainnya naon. Pang-pang nama hirup teh ulah manoton, Cep. Nya eta ulah manoton atuh. Manoton? Keur mah di imah wae. Lain manoton, menoton bae. Kitu. Ai manoton mah eta teh sami jeung maimi kaituna teh sami. Yes. Maaf, Jep. Heh. Aduh, nyaeta kitu mung teh. Ayeuna nu baru pamajikan upawan. Sekalian eueuh gawe koreh. Oh. Ayeuna mah Mang. Begini nasib jadi bujangan. Terus kemana-mana-mana asyik asal kau suka tiada orang yang melarang. Deng-dengna tiada tuh. Tiada orang yang melarang. Yang melarang. Uish. Aduh. Karena nasib dong, Cep. Alhamdulillah. Lain mang aib jadi hansip teh pan kudu loba pangalaman itu. Oh, tentu Cep. Mang mah teu aya pagawean, Cep. Heh? Mang mah dina teu aya pagawean ge mang mah selalu sibuk. Sibuk menyibukkan diri. Berburu atau kepada hutan. Berburu kepada hutan. Berburu margi. Berburu di hutan lain kepada. Mun ka itu kepada. Berburu ke hutan lain kepada. Apa nu maksud ditulis ini? Kalau mau berburu kepada hutan. Berburu mah di hutan. Di hutan. Berburu naon? Mang mah kamari ge si bedil angin nu geus karahan teh. Nya, terus. Hamplasang lu mah. Nya, terus. Minyak kelapaan supaya leueur ye bedil teh. Wah, dikitu dikosokan. Terus. Lewat sok mang teh. Ka mana? Bebedil. Bebedil. Nya. Bebedil naon? Tadi nama mang rek bebedil manuk, Cep. Bebedil manuk. Nya, ngan. Pelabah sapan, keur gede pare ceh, di sisi sawah teh, aya jelema nu dagang manuk digeleber-geleber. Terus di itu geuningan menang jaring. Duh, mangkana geus sore sih teh mang, beuli ku mang teh opat. Eta manuk teh, manuk opat dibeuli ku. Terus gantilkeun cangkeng. Terus selah motor brengbeng ngebalik. Wah, mang teh kumaha engko teh moro? Kaburu sore, Cep. Terus ngaruh ke gunung teh na mengan di pelepas sisi sawah ayah ngajual manuk. Atau itu mah jadi iya atau jadi meuli mah. Eh, kumang dibeli teh manuk teh opatanana. Terus unana cangkeng kumang kalian. Pan gegelap rakan manuk teh. Waduh, mang lege gatu. Waduh. Lege gatu ka Pak RK mang. Pak RK naon dah? Oh, Pak RK. Bebedil ya tiali ke kudu kieu atuh bebedil tinggalikeun. Opat kali beunang. Kahuleng RK teh. Bebedil mang. Mohon mang bebedil. Nah gering manukna gagalaprakan kene teh nu maot hiji ge di PRK teh. Ish. Mang teu mikir, aduh, bener cicit lamun di bedil mah kudu tau bro si dadana. Emal ku mang, weh di PRK. Nu matak mang tadi bedil di kamplasan di kitu manuk ieu mah teu kudu di bedil. Di kumaha? Begitu manuk ngaliwat teh langsung dikenap. Dikenap teh kumaha? Dikenap. Manuk teh keur ngaliwat teh. Oh, ditodong. Ditodong. Set.
Jorancung ngejang-jang di kaluhur. Tinggal tewak, bengket. Tuh. Tuh binasa. Tuh binasa, Jeff. Merugan gitu. Mau balik, mau balik, Bang. Udah kuduk gitu atuh berburu. Lain bener itu pengalaman mahnya, Mang. Pengalaman. Tapi yang ngomong-ngomong lebar ya, Mang. Begitu? Lain keji lebar, kedua dewek capek ya, Mang. Oh, gitu. Jadi kok betul? Mending Mang enak balik ke lah. Waduh, ya, Mang. Wih, helah, Mang. Enak ke bumi. Terus mana sih, Cep? Wudu. Oh. Sholat, Mangnya. Insap, Mang. Oh, gitu? Iya. Ya, itu ceban helah tuh, kalau ngegel. Hah? Coba nula tuh kalau mesir mau kena mang. Hei, mau kena mah ke lelaki itu mang. Eh, ke lelaki, ke awewe. Samping sarung. Oh, itu menang make mau kena, Cep? Temenang itu, makanya sholat lelaki make mau kena. Iya, mang tadi boro mang make hijab, jeng tak. Mang, ini make hijab mah awewe lelaki. Itu di tukna gitu lah. Lain wajib, nah. Ya, orat lelaki mah panti semet hatu ur kahanap. Tur kahanap. Ya, tina buja kaluhur. Orat nate. Ya, orat nate tina buja nepi kana tuur. Orat lelaki mah tamun awewe. Hampir kabeh ngan sauk banget oge cenah kudu make cadar cenah. Oh. Nya selaga banget jeung telapak tangan teh naon awewe mah. Aduh, ieu tetangga bujal pami teterjel kumaha jeung ieu. Tetangga bujal teterjel kumaha maksudna? Apan ieu bujal tina bujal kanap ieu? Nya, bujal kanap. Heeh. Eta urat. Heeh. Bujal kaluhur. Terus tak iya tetangga bujal, mang margi ngeluhihan bujal itu, Cep. Muntas, mang. Guys, mau balik. Mau balik, ditulikin mau balik. Si Abdi mang enawi ke bumi. Oh. Mang aduh bumi itu. Iya tak, mang te sementara bisa dipose, Cep. Tak, kira mang. Lamun mang tiga aduh bumi, kuma jeng Abdi jadi babaturan Abdi enak mah. Oh. Di mimiti enak keharap, mang jadi partner Abdi. Ah, gitu atuh. Okay, jadi mang teh jadi bodyguard tanapi naon teh disebut teh? Yo asisten, Chef. Asisten mang cepot. Engke mang naon? Asisten. Asisten lain asisten. Yo teu engke mang bawa boga mesin ketik, Chef, mang. Ketika mesin ketik dikekelek atuh. Engke upami aya berita didamel ku mang yo. Mang aya nama zaman modern teu kudu make mesin ketik. Oh. HP oge geus aya aya nama. Mang teu kabita, Chef. Teu kabita ku HP? Teu. Nah, kudu make kuota, Chef. Mesin ketik mata gecerek-gecereknya asal kertas gecerekan tuh Cep. Asal ku kertas we, itu kudu duit. Heeh bener. Amang ah. Geus beurit emang ah. Orang ieu emang orang suatu lah. Ki atuh mang ka pos heula nyandak gemolan. Nya. Ge di cenah ka dieu teh. Oh nya atuh nya bawa gemolan nya mang. Nya atuh. Ha ieu mah. Ya satu Cep nya. Aduh non Cep ah. Yuk. Cep. Tuh. Gening, boga batur dewek ini, alhamdulillah si Mang Hancip. Sangat nanti bodi tadi teh, ajaknya, mudah-mudahan nih, oda Hancip teh bener dulu, sebenarnya mah garda terdepan keamanan teh Hancip lu, nya kadang-kadang anu ngajaga keamanan nu hajat Hancip, ngajaga keamanan di jalan oge kadang-kadang Hancip, bepiluernya, komori nu hajat mah Hancip pampang capek na. Aye dahar pang panerina ning beakeun jalurupa teh tinggal sope cina wungkul karunya jadi Hancip teh nya numatak ka pamarentah mudah-mudahan kapayun mah perhartoskeun gajihna Hancip mudah-mudahan atuh ditaekeun gajihna Hancipna nya. Nah, hayah sakitu dewek kerek kaca heula.